Eta sia. Dang aing geus gede be. Ah, tereh ieu mah asana mun ngalamar janda tujuh mah. Ngomong. Woi, korek. Behewang. Woi, kadenge teh si aing cacahan bonge. Ih, eta sia. Atuh ngomong ge dak aing mah ih ku bego bae. Astagfirullah. Oke Bang Amin, kumaha kebon dangder dek dijual moal eta jang kawin jeung janda tujuh. Woi, aing di dieu, aing di dieu, woi, aing di dieu. Aduh, sia ku bego. Aduh. Aing di dieu ngomong be aku ku sia teu kadeuleu. Manusia care. Woi, jakalananya ditarik weng. Aing di dieu dihareupeun. Cek aing amat aing jeung tingkatan berno. Dia lanah aing. Aing mono aing. Duh, geus teu kawawa ieu mulas beuteung. Garoreng patut kieu bondangder. Diurus gitu nya. Waduh, pola aya betian ieu mah. Oh ieu mah. Waduh. Ah, aing kesel amatnya di dieu. Ah, nang keneh ka kebon aing meureun Sugan pijualeun lah. Oh. Ya, ya. Kebon aing meureun semujana koredeun meureun nya. Ah, kebon aing heulan lah. Ih, nah, kebon aing ieu mah. Mujana koredeun. Eta sia. Oh. Eh, dah kebon aing nya. Ih, aing modol eta budak. Aduh. Aduh. Iya, aing nu ngaganggu, iya aing keur modol. Orang mana dia? Eh, orang mana? Asia orang mana sih ya? Modol di dieu. Ya, aing alasan bae dia. Monyet sia nyamuk aing. Sama sia itu guys ya. Anjir nyamuk aing ah. Aing bondong dia. Eh, aing pantesan kamar ini. Aing goblok ya. Eh. Ah, ya. Aduh, nyeri amat aing dicabok ku si eurup-eurup bangsat. Nyeri aing teu kawawa, aduh beuteung aing. Jabalah ka si Jawara. Aduh, ieu budak kamararana boy, lembur ni kurehek ieu. Apa di bawah rinyu gitu nya? Waduh. Lalir amat si Jawara euweuh nu ngabaturan. Aduh. Aduh, aing dicabok seurup-eurup aing geus enak bae beuteung aing. Ai sia kunaon datang-datang ieu beungeut mending kuruk sakalabatan tembok rempag. Aing goblok sia. Ai kunaon sia? Aing dicabok ku si eurup-eurup aing. Makana hirup eleh gelut geus ulah hirup. Makana cicing di kuburan. Dek mantuan teh sia. Mantuan naon? Mantuan tuh cabokeun si eta aing teu kawa aing beuteung aing. Awak doang gede ai gelut eleh. Aing mah bingung ka sia. Makana bebeja ka Jawara hayang gelut carana meunang kumaha. Oh, geus kumaha bae sia. Saha nu meunang sia? Tuh si eurup-eurup. Eta sia budak sagede hayam we ge ku eleh teh sia ya ampun aing. Asli itu langsung di kebon aing. Teu boga kaisingkeun janggot sia mah. Ampun aing mah. Geus segera bantuan aing yeuh. Di mana jelema mana? Tuh di ditu tuh. Oh, aku yang disapatkeun huluna ku Oh, aing. segera ka ditu jung. Oh, geus ayo baturan. Sia mah. Ayo ayo lah. Ayo. Tuh jelema mana tuh di ditu. Mana? Tuh di ditu. Wanianan ka aing. Bikang beak santet-santet. Mana eta budak aya nanya. Pas anu wani bae ka aing. Wajahna aing wani ka manehna, aing kitu wani ka manehna. Datang. Eh, mana ieu kana ieu namanya. Aing budak gede kieu bisa eleh bisa kumaha sia. Atuh pan itu. Iya jawara ieu. Itu nyaho di aing jawara Pas ya aing wani. tato. Budak sagede kieu kuat eleh sia bingung aing. Mana anak buahna? Anak buah. Naon? Anak buah deh. Karena lo. Iya jawara ka sia. Awak dong teriflek yang kudu sieun sih aing mah bingung sia. Terus geura cabok ka dinya. Oh iya, dicabokan budak. Assalamualaikum Ki, cager. Aduh, urang digebugan jelema. Siap kunaon? Urang modal di kebon manehna. Terus Dicabokan. usaha Ku itu tuh jintomang. Hah? Jintomang. Jintomang. Heeh. Di sia gelut. Gelut. Masih budak anak buah aing. Ayo. Sia ngisin. Ayo ayo cabokan. Ayo coba. Kalau sia jawara tato di desa kita tato hajar aing coba. Ayo. Ah, tato seperti itu. Terus aja. Ya. Terus nih, nah kalau aing. Nah, ayo. Eta sia ieu mah jawara asli apa Ah, atuh bagus buktikan. Teu nyaho Heurepan sia, heureep sia geus teu mempan ka aing. Jawara Golok aing asli, hayang ya. tuh, hayo. Menyanyi golok aing kedua sia kudu ngarepet. Juara lain sia? Lain. Hah? Lain. Masih brengsek saja dia. Ya aduh eta meuli lain bedog eta mah. Oh, lah pakai bedog dia. Oh gitu. Hajar hop sia jawara mah. Ya, terus. Ya, terus. Buktikan jawara sia. Buktikan sia. Hayo. Jawara dah kuat amat tuh jawara. Jawara mah, jawara. Iya, buktikan dulu bukti. Iya. Iya.